Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-shadiqul wa'dil amin. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdi 'inda yaumal qiyamah as-shalah. Al-hadis. Ibu-ibu ahli pangosan sadayana dimuliakeun ku Allah. Langkung tipayun urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Zat Allah anu Maha Ghafur. Ngalangkungan kudrat sareng iradatna. Alhamdulillah dina danget sonten-sonten ieu simkuring masih kena dipasihan kasehatan, dipasihan nikmat iman sareng nikmat Islam. Ku nikmat iman sareng nikmat Islam ieu alhamdulillah masih keneh Allah nakdirkeun simkuring tepang sareng calon-calon penghuni surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pami wios curhat dinten ayeuna teh ti dinten Minggon dugi ka tadi tabuh 2 nembe rengse kegiatan di Lembang ngaping murang kalih anu camping. Wengi teh teu obo pisan ibu-ibu kitu nya. Janten aya nu namina murang kalih mah kedah diperhatoskeun teh leres kitu nya. Makana mung sakerejek nginten setengah jam janten hapunten bilih rada kirang pit, rada kirang kumaha gitu ibunya. Nyuhunkeun dihapunten sareng nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan sing teras disehatkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi kita acan uih tu nyanda keneh tas nepe teh ka sakola, ibak oge di sakola ibu. Da nyandak sabun yang sajabina kitu nya persiapan. Da ibu iya nga-WA kitu nya saurna dinten Senin bagian abdi. Pami abdi ngabakalkeun hawatos ieu ibu-ibu, tos tebih-tebih kitu nya. Tos capek-capek ngalengkahkeun sampean tapi teu aya nu masihan materi atanapi pangosan hawatos kitu nya. Janten insyaallah mudah-mudahan sanes abdi unggul tapi doakeun ibu-ibu sehat sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap kitu cerhat nama ibu-ibunya. Salawat sinareng salam mugia kasanggakeun ka junjungan alam baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka para sahabatna, para ulia, para syuhada dugi ka urang sadayana anu turut murut kana ajaran mantena dugi ka yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu darama alhamdulillah damangnya. Tapi katinggalna teh siga nu lobahu ulang-ulang ibu anak hutang wae teh nya. Laras teh seueur hutang aya we nya ibunya keun wae seueur hutang oge sing enggal kabayar kitu nya. Sabab nu namina jalmi mah kitu nya ayeuna misalkeun dicobi ku Allah Subhanahu wa taala ku sagala rupi cobian, boh cobian ekonomi, boh cobian lahir batinna hiji jalma eta teh nandakeun yen Allah teh mika cinta ka hiji jalma. Janten Bu, nu seueur hutang teh berarti Allah mika cinta ka eta jalma. Berarti Pak Ustad sing seueur hutang we teu kitu oge kitu nya. Sabab jalmi pamika panalika misalkeun seueur hutang berarti seueur kabutuhan. Tah urang sing seueur ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, urang mah seseueurna teh menta ka Allah Subhanahu wa taala teh menta beunghar. Saur para ulama, kenging urang nyuhunkeun beunghar ka Allah Subhanahu wa taala, tapi ulah dugi ka urang liren nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun nikmat sehat. Sabab seueur jalmi dipasihan kabeungharan kacida, hartana bubruk babrag di pojok jeung di mana-mana, tapi teu dipasihan sehat Bu. Kinten-kinten nikmat atanapi henteu hirupna. Teu nikmat. Aya orang setra duta bumina gitunya kacida luasna. Harga bumina triliunan rupiah, tapi hese hitut Bu. Kira-kira bagja bahagia atanapi sangsara Bu? Sangsara. Tapi ibu-ibu
bumi biasa wae teu triliunan tapi hitut lancar. Kinten-kinten kumaha Bu? Bahagia Bu? Bahagia. Makanya pami di piwarang milih ibu-ibu mending beunghar hese hitut atanapi saayana tapi gampil hitut. Teu aya pilihan kadilu atau mending beunghar teras gampil hitut teu aya Bu. Sabab hirup mah hitam putih pameget istri gitunya kanan kiri berpasang-pasangan. Itu punya imah pengantar wungkul gitunya Bu. Dan mudah-mudahan urang sing disehatkeun sagala rupi pamangsadan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala gaduh murang kali soleh tur soleh solehah amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu ahli pangaosan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sakedik dina waktu sekirang langkung setengah jam. Ibu aya hiji ayat dina Al-Qur'an anu ngajelaskeun innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sanya-nyana salat nu urang lakonan teh eta teh mangrupikeun salat ibadah anu urang laksanakeun bakal berdampak ngajauhkeun tina perbuatan keji sareng mungkar. Pertarosanana salat urang tos berdampak atanapi teu acan. Ibu tos ngaraosan teu acan nikmat salat. Kumaha nikmat salat teh? Asa nikmat we salat teh. Da kadang urang mah salat teh hoyong buru-buru. Buru-buru naon? Buru-buru beres. Berarti kita belum mendapatkan nikmat salat. Karena orang yang sudah mendapatkan nikmat salat, Bu, orang yang kemudian benar-benar merasakan nikmat salat, maka dia tidak akan pernah tergesa-gesa untuk meninggalkan kekasihnya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu kapungkur nuju nuju gelis-gelisna. Kapungkur, dayeuna ge teu benten, sami-sami geulis punya. Laras Bu? Laras. Saur caroge ibu pamit caroge ibu sok naon Bu? Sok nyarios sok muji geulis. Da cigana laras kitu punya sok dipuji geulis ibu-ibu ku caroge ibu. Oh sok piraku we atunya. Pamit teu ku caroge ibu disebat geulis bade ku saha deui. Itu punya. Nah, ketika dulu ibu-ibu pada masa muda sedang cantik-cantiknya, sedang tampan-tampannya, sedang kemudian gelora cinta sedang menggebu-gebu. Ketika sedang bersanding dengan pasangan hidup kita, ngobrol nyaman atau tidak Bu? Nyaman. Sakedap atanapi lami? Komo nuju bobogohan kapungkur punya? Kabayang punya nuju bobogohan? Hoyong enggak pisah atanapi hoyong cacaketan teras-terasan? Cigana moal aya menuju bobogohan sakedap pendak teras geus cukup misalnya teu aya hoyong lami sabab naon sedang kemudian diberikan rasa cinta oleh Allah Subhanahu wa taala kepada pasangan kita. Begitupun salat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita diberikan nikmat salat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kemudian tidak akan pernah salat kita ingin cepat-cepat selesai. Berarti Bu, introspeksi kamu diri urang sadayana. Berarti pami ibu sareng caroge sareng pasangan kita ingin kemudian nyarios singkat gitunya saayana gitunya. Kira-kira ada sesuatu atau normal saja? Ada sesuatu gitunya. Caroge ibu mengucapkan cinta kepada ibu-ibu sekalian, I love you my darling misalkan gitunya. Cek bahasa pemuda ayeuna mengucapkan saja tapi teu ngaresikoan ibu-ibu. Kinten-kinten ibu bade kumaha? Apakah benar apa yang diucapkan rasa cinta oleh suami ibu kepada ibu itu membuktikan bahwa itu benar-benar cinta? Ibu, cinta itu butuh pengorbanan, betul? Butuh pengorbanan. Makanya cinta kita kepada Allah itu pun harus dikorbankan apapun dalam kehidupan kita. Bu, nonton sinetron mah aya batasna. Ya, kadang da ibu-ibu di Cimahi Bu di dieu mah teu aya. Ya. Teu benten sigananya. Ieu mah sinetron diuudag gitunya, dugi ka iklan gitu aya selangan iklan ieu dugi ka misalkan salat na teh nyelang heula iklan. Kan iklan teh sok rada lami gitunya, entah 2 menit, 1 menit salat heula we. Sabab nuju naon? Nuju iklan. Gitunya.
eta dugi kaki itu nyempetkeun salat sesa naon? Sesa nonton sinetron. Berarti Bu, kita membuktikan bahwa cinta kepada Allah sungguh-sungguh atau kemudian hanya sebatas ucapan belaka? Ucapan belaka. Makanya kemudian buktikan bahwa kemudian ketika kita ingin mendapatkan nikmat sholat, maka kenikmatan kita sedang berinteraksi dengan yang kita cintai, Maha Pencipta kita Allah, maka kita merasakan ketenangan. Ibu-ibu tenang tuh sholat tuh. Dah kadang orang nuju sholat nuju Allahu Akbar, pikiran teh kemana-mana. Can aya nu nagih, can murang kalih bayareun nembe lebet ka sakola itunya. Can incu bade disunatan gitunya, seueur masalah hirup kurang teh gitunya. Komo ibu-ibu tuh ibu termasuk ras terkuat di muka bumi di media sosial Bu. Sabab ibu-ibu itu pekerjaannya tidak akan pernah selesai. Laras Bu? Tidak akan pernah selesai. Ibu-ibu enjing-enjing tos ngadamel sarapan, tos ngumbah wadah. Bu naon ibu? Tos nyuci, nyetrika, ngepel, masak, tos pasak, seueur kegiatan ibu-ibu teh. Makanya ibu-ibu itu begitu sangat sibuknya luar biasa, itunya. Makanya kalau ibu tidak menyempatkan sholat yang kemudian itu waktu istimewa kedekatan kita kepada Allah, mau sampai kapan kemudian ibu-ibu memberikan waktu istimewa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu bunyi. Jadi pertama, supaya nikmat sholat kita kepada Allah mendapatkan nikmat sholat, maka pastikan sholat kita jangan buru-buru. Yang kedua, agar sholat kita kemudian merasakan nikmat, maka pastikan hukum fikihnya dikaji. Ibu-ibu sok ngaraos fikih, ngaos fikihnya rutinan, ada bab fikih yang kemudian dibahas. Ayat tuh Bu, ayatnya. Artinya Bu, ini penting karena ketika misalkan kita tidak mengerti ilmunya, kita tidak akan pernah mendapatkan kenikmatan sholat yang kita lakukan. Makanya sekedikit waktu singkat pisan Bu, tapi mudah-mudahan kabaha sadayana gitunya. Paket komplit, paket cepat kilat gitunya, mudah-mudahan intisarina urang dugikeun dina dinten ayeuna. Ibu-ibu dalam sholat yang harus diperhatikan itu adalah rukun. Rukun sholat itu adalah apapun yang harus dilakukan dan harus dikerjakan oleh seorang yang ibadah apapun, maka kemudian ketika ditinggalkan maka tidak akan sah ibadah kita. Cik ibu-ibu setiap dinten pangaosan ya, minimal misalkan saminggon sakali we aya sabaraha rukun salat? 17. Rata ieu teh 17 Bu? Rata? Aya nu benten da cek abdi mah aya 5, cek abdi mah aya 10, cek abdi mah aya 13. Sepakat ya ibu-ibu Majelis Ta'lim Al-Aqsa rukun salat teh 17. Secara umum rukun salat ada 3 ibu-ibu. Aya sabaraha Bu? Aya 3 ya, tapi dirinci lagi nanti kita bahas sedikit-sedikit ya, meskipun sudah mungkin di ustadz yang lain dan lain, tapi minimal sebagai penguatan, sebagai cara kita untuk mendapatkan kenikmatan dalam salat kita. Ada 3 Bu, secara umum rukun sholat. Yang pertama ada rukun qauli. Rukun qauli itu adalah ucapan. Rukun qauli betul ucapan. Yang pertama rukun qalbi. Qalbi itu rukun patekadan dina manah. Mung hiji-hijina nyaeta niat. Yang tenan Bu, rukun qalbi nyaeta niat. Gampil ngapakeun. Insyaallah rek sepangaosan ibu uih ka bumi hilap deui. Minimal pas pangaosan emut gitu nya, kaditu barho bubar poho eta mah tos biasa, da urang mah tos urang sepuh. Ibu sepuh da abdi mah dacan nya. Ibu-ibu, yang pertama rukun qalbi artinya dina hate, dina manah. Berarti kedah dikertegkeun urang bade netepan teh sejak bade netepan. Niat itu penting dalam ibadah. Karena ibadah sehebat apapun tanpa niat itu apakah menjadi amal pahala? Tidak menjadi amal pahala, bahkan tidak dicatat oleh Allah apapun yang niatnya tidak murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya terniat tuh, prak-prakan niat. Bagaimana tata cara niat? Ulama terkhusus dalam madhab Syafi'i di Indonesia
mensunahkan niat itu kemudian dilapalkan sebagai penguat dalam hati. Urang mah tos biasa ibu-ibunya kumaha niat salat teh usolli fardhu dzuhri arba'a rakaatin. Nah seperti itu. Meskipun ada orang yang kemudian salat tanpa dilapalkan sah, gitu ya, karena tempat niat itu ada dalam hati. Enggak ibu-ibu. Tapi sebagai penguat, sebagai kemudian i'tikad hati kita berniat, kemudian lisan kita kemudian berniat, itu lebih dahsyat untuk menyempurnakan salat kita. Eta nuka hiji. Nuka dua, rukun qauli, rukun yang kemudian harus diucapkan. Kade bu, abdi sok ninggal murang kali. Dan ninggal ibu-ibu, da abdi mah tara ninggal salat ibu-ibu. Ya, abdi ngaulang teh di sakola teh ka murang kali. Teu ngaulang ibu-ibu, kitu nya mung di pangaosan oge tara merhatikeun ibu nuju salat, da can kantos kitu nya. Sabab biasana abdi dipayun, ibu-ibu dipengker. Artinya bu, saya memperhatikan anak yang sedang sholat, kadang kemudian dari awal sampai akhir kemudian tidak terdengar apapun dalam lisan seseorang yang sedang sholat. Pamicet bahasa orang ayeuna mah nyandak madhab Sailenia. Teranggu madhab Sailenia, atanapi madhab Balemiyah. Aya ye oleh-oleh. Cek murang kali temah tadi ngaos naon di masjid eta cek Pak Ustad cenah aya madhab Balemiyah jeung madhab Sailenia. Naon eta teh mah madhab Balemiyah teh berarti dimulai salat awal dugi ka akhir eta anu netepan teh berarti balem nutupan lambaina teu ngucapkeun nanaon kinten-kinten sah atanapi teu salatna. Sabab naon? Sabab ada rukun qauli yang harus diucapkan. Apa saja kita urut satu-satu bu, secara umumnya saja. Yang pertama yang harus diucapkan itu apa bu? Al-Fatihah langsung atau napi ayat sebelumnya. Yang termasuk ke dalam rukun qauli yang harus diucapkan itu adalah mengucapkan takbiratul ihram. Nu mana takbiratul ihram teh? Rengse niat. Takbir pertama setelah ibu niat, itulah yang disebut dengan takbiratul ihram. Makanya itu harus terdengar ibu. Jangan sampai kemudian meskipun sholat sendiri, rukun qauli itu seminimal kadangu kucepil nyalira, terdengar oleh telinga sendiri. Urusan terdengar oleh telinga orang itu urusan lain. Minimal telinga sendiri. Haharewosan gitunya, seperti ibu-ibu nyarios nuju ngagosip gitu ibunya haharewosan ya. Sabab ibu-ibu nya sok ngagosip maleres ento di dieu mah gitunya, itu beda gitu ya. Artinya bu, ketika kemudian sholat mengucapkan takbiratul ihram tanpa terdengar suara itu dengan telinga ibu, berarti itu keluar dari rukun qauli, berarti sah atau pintu. Makanya ucapkan Allahu Akbar, minimal terdengar oleh telinga sendiri kalau sholat sendirian. Ya, kalau jadi imam ya harus terdengar, terus laki-laki. Tuh ya pamaget mah harus kadang pisan terus jadi imam. Lanjut bu, yang termasuk takbiratul ihram dina bab takbiratul ihram, lajeng praktek ku ibunya, urang praktekkeun kumaha takbiratul ihram. Sabab fikih mah kedah praktek. Takbiratul ihram ada beberapa versi ibu-ibu. Bila ibu-ibu ninggal di masjid ieu mah beda, di masjid ieu mah benten, di dieu mah kitu, di dieu mah kieu. Sabab naon? Sebab kita kurang ilmu tentang itu. Tapi ketika kita sudah tahu, kita tidak akan mudah untuk menyalahkan orang. Ibu takbiratul ihram teh hiji aya nu kieu. Aya di dada. Gitunya. Allahu Akbar, aya dalilna. Yang kedua, yang rata kasih kondisi. Yang rata kemudian Allah. Nah, ininya dibuka kalau laki-laki, ya, karena di hadapan saya adalah ibu-ibu, saya mempraktekkan bagaimana cara ibu-ibu saja, ya, berarti tertutup, nah, gitu ya, nah, terdengar gini ya, telinga seperti ini, itu dua cara, tidak ada cara selanjutnya, misalkan Allah, nah, itu ayat, ya, kemudian dihadap Allah, ayat, pertama, ya, jadi caranya dua, takbiratul ihram di dada, kemudian ada di bagian sini, nah, bagian sini. Tertutup untuk perempuan. Ya kalau laki-laki terbuka lebar. Itu yang kedua. Selanjutnya, pada saat kemudian beres takbiratul ihram, biasanya ibu ngapain? Apa langkah selanjutnya setelah ibu takbiratul ihram?
langsung ngaos Fatihah, kieu keneh berarti bismillahirrahmanirrahim. Naon Bu? Teras bersedekap leres. Henteu kieu teras kan urang nutupan teh. Berarti Allahu Akbar langsung urang teh nyimpen panangan, tangan kanan di atas, tangan kiri di bawah. Tidak boleh diganti, tangan kiri di atas, tangan kanan di bawah. Ini tidak ada aturannya. Berarti eta teh bid'ah sabid'ah bid'ah dolalah teh. Nah, berarti kanan di sini, kiri di bawah. Nah, cara bersedekah banyak versi ibu-ibu. Pilih yang namanya pengetahuan kanggo urang sadayana. Mayoritas di Indonesia madhab Syafi'i itu di bawah dada, di atas pusat. Di mana Bu? Di atas dada, di bawah pusat, di tengah-tengah. Ini mayoritas orang sholat di Indonesia. Apakah ada cara lain? Ada. Ada orang yang pas banget, pas pisan dina bujalna aya nu kieu. Kitunya nu kieu aya. Bahkan di bawah pusat pun ada madhab tertentu, ya, aya nu kieu Bu. Bahkan ada yang kemudian sebagai mazhab Syafi'i ada ibu sok ninggal nu kieu Bu. Nah, aya eta oge. Dina sawiyas qaul mazhab Syafi'i. Ada juga yang tanpa bersedekap sama sekali. Siga teu salatnya. Aya tapi madhabna. Padahal eta teh nuju salat, aya nu kieu bungkul. Ya, jadi banyak versi. Boleh menggunakan semuanya. Bagi kita di Indonesia menggunakan satu saja. Pak Ustaz tiasa henteu rakaat ka hiji kieu, rakaat ka dua kieu, rakaat ka tilu kieu, rakaat ka opat kieu. Apakah boleh mencampur madhab dalam satu paket ibadah? Para ulama tidak memperkenankan. Apalagi kemudian kita yang tidak pernah mengenal ilmu perbandingan madhab. Itu punya bersedekah. Jantan gitu carana. Contohnya jantan tiasa di dieu, tapi mayoritas ulama kieu. Ya, aya nu di dada oge Bu, di dada. Contohnya ini madhab tertentu yang sekarang sedang ramai di perkotaan itu biasanya di dada. Ya, tapi orang mah biasanya di tengah-tengah we, gitu ya, mengambil madhab kebanyakan. Beres. Rukun qauli selanjutnya setelah takbiratul ihram adalah membaca suratul Fatihah. Ta Fatihah teh ibu-ibu sanes mung saukur di aos teras kadang kunaon ku cepil, tapi kedah leres aosanana sesuai dengan hukum tajwid. Saya sering sampaikan ketika misalkan ngisi kajian di mana-mana, hati-hati minimal Fatihahna leres heula. Karena surat-surat lain itu tidak termasuk rukun qauli, bahkan bukan rukun sekalipun. Ibu-ibu rek sing ngaos Fatihah, teu ngaos surat anu favorit ibu geuningnye 20 teh gitu ya, 20 kulhu jeung kuliah gitu ya, atau kul tilukul atau nya trikul, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas, kul Allahu ahad jeung kuliah al-kafirun lah gitu ya, 4 kul gitu ya. Tanpa baca itu sekalipun tos rengse gue maghdubi alaihim waladdallin diulang langsung ruku sah atana pintu salat sah. Yang paling penting adalah Fatihahnya. Hati-hati satu hilang tasdid saja bisa merusak sholat kita. Ibu-ibu ngawas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayat tasdidan itu Bu. Teu aya. Hilang satu tasdid bahkan dua tasdid dalam ayat ini berarti menghilangkan satu huruf, karena tasdid itu berarti double hurufnya Bu. Kalau kita uraikan iyyaka berarti itu ada iya satu, iya dua, karena ditasdidkan dihitung satu. Kalau hilang satu huruf berarti al-Fatihahnya bermasalah, rukun qauli bermasalah, berarti sholatnya pun bermasalah, bisa jadi tidak sah. Makanya penting itunya diawas tentang tahsinul Quran, tentang tajwid jeung sajamina supados ngaosan Fatihah urang leres. Kewe sama kapayunnya urang nu penting mah terang heula. Rek se Fatihah jeung kedah kaos tah ucepin urang sadayana kedah kadangu. Rek se Fatihah apa selanjutnya? Rukun qauli selanjutnya? Ruku, bacaan ruku apakah termasuk? Bacaan ruku, membaca ruku, membaca sujud masuk tidak? Masuk kana sunnah atau lebih rukun tak? Ternyata membaca ruku, doa ruku itu termasuk ke dalam sunnah.
Wajib nama ngalaksanakeun rukunna nanti hukumnya disebut rukun fi'li. Jadi rukun kalimah satu apa itu tadi? Takbiratul ihram, yang kedua membaca surat Al-Fatihah, yang ketiga membaca tahiyat akhir. Berarti tahiyat awal kalau ibu-ibu tertinggal apakah batal sholatnya? Tidak batal. Nanti sunnah ada sunnah hayat, ada sunnah abad. Ketinggalan sunnah abad maka kemudian harus diganti dengan sujud sahwi. Kayak rukun lagunya sekedik we nyasan ibu-ibu mah gitu nya. Sabab naon ibu-ibu mah di dieu teh barho bubar poho sekedik we. Rengse Fatihah teras tahiyat. Tahiyat teh dimulai at-tahiyatul mubarakatus Wattut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dugi dinya tahiyat akhir. Dinya tahiyat akhir. Anu janten rukunna. Salajengna anu kedah kadang deui ku cepet urang teh nyaeta ngaos sholawat. Janten sholawat kedah kadang oge. Sebab termasuk rukun qauli. Anu terakhir nyaeta ngucapkeun salam. Apakah dua-duanya? Tidak. Salam pertama wajib, salam kedua sunnah. Janten ibu-ibu rengse salat, assalamualaikum warahmatullahi. Lupa we. Teka kiri teka kencang ngucapkeun salam saha tanah pintu sah. Sabab eta mah nu wajibna mah ka kanan, tapi piraku beres salat assalamualaikum warahmatullahi cong we gitunya lompat bisa raruaseun eta kunaon si ibu gitunya. Itu Bu, jadi hanya berapa Bu? Hitung kita ulang takbiratul ihram, baca surat Fatihah, tahiyat akhir, salam, itu rukun qauli. Harus terdengar oleh telinga. Rukun qauli. Rukun fi'li yang harus dilakukan oleh anggota badan apa saja? Satu, rukun fi'li itu adalah berdiri. Ngadeg. Apabila tidak mampu berdiri boleh duduk? Boleh. Pamimisakeun calik masih kene teu tiasa sambil berbaring. Berbaring masih kene teu tiasa dengan isyarat mata. Isyarat mata masih nggak bisa disolatkeun. Ya, aya manusia tiasa kucap micem berarti mah mau. Ini molotot terus dan lain-lain gitu ya. Artinya Bu, berdirinya itu harus benar-benar sempurna. Nanti ada yang dimakruhkan Bu, nggak boleh berdiri dalam satu kaki. Ya, satu kaki ini sanes kieu Bu. Salat kieu otomatis gitu nya piraku gitu salat kieu. Ini salatnya kakinya sempurna dua, tapi kemudian yang dijadikan patokan itu satu. Misalkan kieu. Aya mun sok kieu salat atau dua musak nuju cangkeum, paksakeun nuju salatna gitu nya. Tong cangkeum belah dieu, kemudian kita deng-deng nate ka dieu gitu nya ulah. Ka dieu oge sami eta teh makruh. Makruh teh berarti ngurangan pahala salat. Itu dosa, sah-sah wae, tapi ngurangan pahala salat. Selanjutnya, setelah berdiri, yang selanjutnya menjadi rukun itu adalah ruku dalam sholat. Hati-hati ruku, saya sering sampaikan. Ruku kita itu harus sempurna. Ketika ibu-ibu ruku, disimpan ayat naon cai tina punggung ibu-ibu, maka ayat ini tidak akan pernah terjatuh. Maka itu rukunya sempurna. Lurus. Ibu, kedah lurusnya, lurus teh kieu, gitunya ulah kieu. Nah, ieu mah siga berpose. Ibu-ibu siga berpose kieu gitunya. Pak Ustaz kumaha pamibisakeun nuju encok? Cangkeu. Teras naon? Fisiknya mohon maaf, sepuh gitunya. Fisiknya kemudian memang seperti itu. Bagi orang-orang seperti itu tidak masalah. Ibu gaduh sepuh pisan yuswa misalkan 200 tahun. Misalnya ada mah ayahnya 200 tahun ayeuna. Zaman Nabi Nuh mah raya 800 tahun, tapi ayeuna mah moal gitunya. Kata Nabi, usia manusia itu, usia umat Nabi Muhammad hampir sama dengan Kanjeng Nabi 62 tahun. Eta gambaran yuswa manusia ayeuna. Janten pami ibu-ibu ayeuna 60 tahun berarti sesana teh sabaraha tahun? 2 tahun. Pami ibu 50 tahun berarti sesana teh 12
tahun. Pami ibu misalkan 61 tahun berarti sesana teh sabaraha tahun? Tah eta teh ukuran normal Bu, tapi tidak menutup kemungkinan Allah berikan usia panjang. Eta mah bonus. Janten patokanna eta Bu, pami urang misalkan 50 tahun masih kene can sadar digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka masjid, eta teh nandakeun bahaya. 60 tahun masih kene gitunya nonton TV, nonton sinetron aya pangaosan teu. 50 tahun masih kene gitunya anteng di bumi masing-masing alin ka pangaosan, eta teh ciri nih Allah teh acan masihan naon? Masihan hidayah sareng taufik ka eta jalan. Tah ibu-ibu mah tos dipasihan hidayah. Mudah-mudahan diisi komakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Lain seruku saterasna nyaeta namina teh i'tidal. Ibu i'tidal teh nyaeta sami Allahu liman hamidah. Tah i'tidal tu bergerak lurus kembali pada posisi awal ketika pada saat sebelum ruku. Sami Allahu liman hamidah. Kade ulah ikhya. Aya Bu, murang kali deui Bu. Sami Allahu liman hamidah. Ingat, Abi tos ngajelaskeun atau Nabi aja. 3 kali gerakan dalam sholat itu membatalkan sholat. Amun adel kumaha? Garo, tapi garona kedah ngangge ilmu. Sedang sholat, misalkan ibu sedang wusu, ieu teh aranteu. Lamun ditahan nepi ka biru bisi kumaha kitu nya. Maka kemudian garuklah yang gatal ini, tapi garuknya jangan seperti ini. Nah, 1 2 3 batal. Karena tangan ini adalah gerakan besar. Tapi kalau dengan jari ini adalah gerakan kecil, bagian dari tangan. Maka ibu menempelkan tangan ibu di pipi, kemudian menggerakkan rek 1000 kali dengan garo, batal karena pintu. Terbatal. Tapi nanaonan saya buka dengan garo atau saya sholatnya gitunya. Maka kemudian gak apa-apa Bu, garuk di sebelah belakang, atel ibu. Maka jangan ini. Nah, batal sholat kita. Tempelkan, garuk-garuk dengan jari. Itu tidak membatalkan sholat. Anggota badan mana yang besar mana wae ieu tanangan sampean keur sholat. Piraku dah ibu-ibu memualnya. Ya mah barangkali pilih barangkali ibu, incu ibu gitunya sholat. Besar nih. Yang kedua, kepala. Ini anggota besar sedang sholat. Nah, 3 kali berturut-turut, maka itu membatalkan sholat kita. Batal ke sholatnya 3 kali berturut-turut. Kalau ada sebab, misalkan ibu sholat di hadapan ibu-ibu ada saf yang kosong, ada jamaah yang keluar dari sholat berjamaahnya, apa harus diisi? Harus diisi sebagai penyempurna sholat jamaah kita. Cuman harus menggunakan ilmu. Ibu-ibu jangan sampai kemudian bergerak berlebihan. 3 kali berturut kan batal. Kami jadi misalkan panikia 1 2 3 berarti batal. Jadi kena kumaha tuh? Nah, jelang 1 sakali. Ya, ibu-ibu saudara para ulama loncat 1 kali dihitung 3 kali. Ya, dan pak misalkan ibu kieu loncat siga naon Bu? Siga nu barodas teh ibunya. Nah, nu kitu teh berarti datangna teh 3 batal. Jadi berturut-turut yang menjadi patokan yang membatalkan sholat. Tidak berturut-turut tidak batal. Berarti caranya kata para ulama, hiji lah Bu, cicing lah 2 3 gitunya. Dia pan sabaraha? Di etan hiji. Sebab ada jeda. Yang membatalkan itu yang berturut-turut. Tapi kalau misalkan tidak berturut-turut, ya misalkan di nuju tepan rakaat kahiji ateungna teh di dieu. Garo hiji. Samiallahu liman. Rakaat kedua kali dia garona teh. Garo deui 2 kali. Rakaat katilu bah dieu. Garo deui. Batal teu Bu? Tidak batal. Karena di setiap rakaat dihitungnya 1. Tapi tong jadi ibu jadi ilmu misalkan sesat. Apa mikir mah dibagi-bagi we nya. Rakaat kahiji 2 kali, rakaat kedua sakali. Teu kenge. Pami aya sebab 15 ateul, pami teu tiasa ditahan, maka kemudian jangan dibiarkan. Maka teras digaro wae tapi ngangge ilmu. Ruku i'tidal. Jadi tidak seperti ini Bu ya. Sami Allahu liman hamidah. Ada namanya tumaninah. Untuk rukun itu ada ulama yang
memasukkan setiap gerakan tumaninah dalam sholat itu termasuk rukun, ada yang kemudian mengakumulasikan tumaninah di setiap gerakan. Makanya bilangannya ada yang 13, ada yang 17. Nu 13 mah eta mah tumaninahna teu dilebetkeun, nu 17 mah dilebetkeun. Ruku tumaninah, sujud tumaninah, nah itu dimasukkan. Jadi nu rek 13, nu rek 17 mah enggak. Nu teu aya mah nu 25, eta mah seueur teuing. Ya rukun salat teh. Itu punya. Nah, rengse iktidal, hati-hati. Ada anjuran, ada ulama yang menyebutkan kembali posisi awal berarti bersedekah. Ya tentu pilih ayat salat sami Allahu liman hamidah kieu deui, eta teh aya dalilna. Henge. Tapi ilahan nama sami Allahu liman hamidah. Kieu nya punya rata-rata mangga pilih anu mana wae biasa selama ada dalil. Anu sajana sujud teh gerakan fi'li juga, ya fi'li. Sujud harus sujud leres sujud, kitnya sujud nate ulah dugi ka susujudan seperti misalkan anak kecil mah sujud nate kieu gitu nya siga nu teu niat salat teh gitu ya. Ingat, ada anggota sujud yang harus kena ke dalam tempat sujud kita. Ada 7 bagian dalam anggota tubuh. Satu naon Bu? Anu kedah kena ke tempat sujud teh ieu teh naon namina? Ini tuh namanya tarang teh bahasa lemes naon Bu? Ta'ar gitu nya. Aduh bener. Ieu teh ta'ar Bu. Kedah kena ke tempat sujud, jangan ada yang menghalangi apapun ke tempat sujud kita. Ya, ibu-ibu misalkan atau bapak-bapak, bapak abdi misalkan anak sorban, sholat kemudian membawa sorban, pada saat sujud ternyata mengenai sorban yang kita bawa dan itu bergerak, maka sholat saya tidak sah. Ya, kedah steril Bu, kedah steril. Tapi pamit sejadah yang kemudian sudah di awal disimpan di sana itu membatalkan. Rambut kada Ibu, kenapa sholat kedah ngaca heula Bu? Sanes kaundangan wungkul ngaca teh Bu. Sholat juga penting supaya apa? Supaya sholat kita kemudian sempurna. Ada rambut yang keluar disengaja dengan sepengetahuan kita dan kita melanjutkan sholat, sholatnya wajib diulang karena tempat sujud kita terhalang oleh rambut kita. Jadi kedah steril lah rambut kita kemudian dipastikan tidak ada rambut gitu ya. Ta'ar. Yang kedua tangan. Sujud telapak tangan ini Bu ya. Karena dengan ini batal juga nggak bisa. Salat set kieu. Jangan minta gitu punya nyuhunkeun itu nggak boleh. Jadi gini salat. Nah. 1 2 3 4 5 tuur teh lutut teh aya lepasna nya tuur mah nya. Tumit gitu ya. Tumit dan itu bahasa Indonesia. Teras tumit ieu dua, teras sampean teh saurna, sampean teh kedanya yang hadap kiblat ku saya nama. Kalau misalkan ibu-ibu nyeri, bade dipieurkeun unggul teh sawios, bade kieu oge teh sawios, nya. Eta biasa, tapi sampurna nama kieu. Menghadap ke kiblat jempol kita. Pami kiat da sepuh mah kadang kagenaan ku nyeri teh bunyi. Sujud, teras tasahud akhir. Tasawuf akhir itu termasuk ke dalam rukun. Tasawuf akhir teh tahiyat akhir Bu. Tahiyat akhir pas asyhadu alla ilaha illallah disunahkeun ieu sanes rukun. Dan ibu-ibu pamisakeun teu ngagerakeun pandangan nalika asyhadu alla ilaha illallah eta henteu ngajantenkeun batal salat urang. Karena eta mah sunnah. Eta ge mangrupi dalil aya nu gerak-gerak teuing kunya, kitu nya gerak-gerak gitu ya. Aya di lafaz Allah hungkun Allah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah aya. Tapi ilahanna urang mah asyhadu alla ilaha illallah sakali. Oh, soeh gitunya, teu digerak-gerak, teu ka kanan ka kiri, teu ka luhur ka handap gitunya. Urang mah panceg we gitunya ka payun. Nah, itu kemudian dalam mazhab Syafi'i. Ya, kemudian selanjutnya apa Bu? Setelah tasawuf akhir salam teh yang termasuk rukun fi'linya kemana? Ke kanan. Mengucapkan salamnya tadi juga termasuk ke dalam rukun gitu ya. Jadi itu rukun-rukun sholat yang patut kemudian kita perhatikan sebagai salah satu cara supaya kita mendapatkan nikmat sholat dalam sholat kita. Tos tabuh 5 langkung cekap capek ibu-ibu tuh nya abdi nu capek mah nya yos ya mudah-mudahan sakedik da ieu mah istilahna materi receh ibu-ibu tos bari asa laras bunyi. Tapi kadang urang mah sok naon sok nyepelekeun ilmu-ilmu anu biasa tapi kadang disepelekeun ta eta nu bahaya. Janten minimal dina ilmu-ilmu nu sapele ieu urang kedah naon pami dina istilah agama mah kedah waro. Waro teh ati-ati
Ngomong ke deui pamibahasana tentang susuci toharoh jeung sajabina ke urang cicil we nya, urang cicil dina bahasan setiap pertemuan pangaosan minimal dibahas fikihna karena ieu penting. Ibadah sasampurna-sampurna oge pami teu nganggo ilmu mah tiasa wae janten ibadah nu teu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Cekap sakitu bae ibu-ibu, urang tutup ku doa. Mudah-mudahan sagerupi pamaksadan, sagerupi hajat nu urang hoyongkeun, mudah-mudahan sing dikabul ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi menuju nu teu damang lahir atanapi batina saha wae menuju teu damang keluarga-wargi urang sadayana anu tebihna nu caketna mudah-mudahan sing diangkat panyawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh kamurang kali urang sadayana incu-incu ibu-ibu sadayana, mudah-mudahan sadayana murangkali cucu-cucu kita semua mudah-mudahan menjadi anak-anak yang soleh dan soleha. Yang paling penting ibu-ibu yang khusus hadir dalam kesempatan sore hari ini, mudah-mudahan kita bukan sekedar jumpa di tempat ini, tetapi Allah jumpakan kelak nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik ajmain amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Allahumma nawwir qulubana binuril iman wa nawwir qulubana binuril Islam wa nawwir qulubana binuril Quran kama nawatal adu binuril syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cekap apunten sepi kakirangan. Allahumma fiqh ila kami tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi